Eta tos dicirian baheula bahwa eta teh qaidah idgham shaghir atawa qaidah shaghir. Sanes qaidah idgham mutajanisen pedah mimiti nabil mutajanisen ari bil mutajanisen maka bakalna kaluhur. Kabekalna kaluhur. Wa ayyakuna mahrojan taqoroba wa bisifatih ta'ala payulakoba mutaqoriben au yakuna tafaqo fi makhrojin dunas sifati hukiko bil mutajanisaini dugi kadinya ta katului nama summa insakan awalu kulipas sogiro samian lamun dihartosan mah summa insakan tului lamun mah sukun ya. Lamun sukun huruf anu kahiji awalu kulin huruf anu kahiji tina huruf anu kadua anu dua pasogiro samian maka kudu ngangaranan anjeun kana idgham shaghir atawa kana shaghir nya teu ngaidgham ge lamun teu diidghamkeun sawihan deui idgham teh hartosna asu mislen teh hartosna hurufna sami langsung we nya kana hurufna sami si rada eta hurufna sami bade sami hurufna sami hurufna ah sami hurufna ari idgham teh asu ari mislen teh sami hurufna ari shaghir teh pakumpul huruf dua nu kahiji disukunkeun pakumpul huruf dua nu kahiji disukunkeun pakumpul huruf dua nu kahiji disukunkeun ami seragam pakumpul huruf dua-dua huruf kan si bahasa si kamu nih pada huruf dua pada dua huruf sama huruf dua atau huruf pakumpul huruf dua nukahiji disukunkan coba membandingkan pakumpul dua huruf nu kahiji disukunkeun. Shaghir. Disukunkeun. Pakumpul dua huruf nu kahiji disukunkeun. Pakumpul dua huruf nu kahiji disukunkeun. Sarah, shaghir teh naon? Pakumpul dua huruf nu kahiji disukunkeun. Pakumpul dua huruf nu kahiji disukunkeun. Ari idgham teh. Wean deui ari idgham teh asu ari mislen teh sami hurufna ari shaghir teh pakumpul dua huruf nu kahiji disukunkeun tah. Geserkeun hurufna. Pakumpul dua huruf nu kahiji disukunkeun. Sok dipanahan atuh. Tos. Salajengna.
Ari nyebatna mah gampangnya bihima digemis lain tos we. Tuluy idigom teh saur tadi naon? Asup kulantaran asup berarti aya nu diasupkeun aya nu diasupan. Ari asup teh aya nu diasupkeun aya nu diasupan. Di dieu teh mimpae mayunan sok aya nu nyebut mim hirup nya. Maksud mim hirup teh meureun di barisan. Mim hirup teh di barisan maksudna. Mim pae mayunan mim. Sok rek make hirup ge mayunan mim hirup. Mayunan mim hirup. Ta. Berarti ieu mim nu kahiji teh diasupkeun kana mim anu kadua. Maksud diasupkeun teh sora mim kahiji na leungit nu aya mah sora mim kadua. Sanajan lamun diucapkeun teh kaya-kaya aya mim teh nya bihimma bihimma ngan pedah mim nu ka kuping mah mim nu ka sabaraha hiji nu kadua dan nu kahiji mah di a diasupkeun. Sanajan nu diasupkeun teh bacaanana wungkul dan huruf nama masih kene a aya. Naon cirina diasupkeun? Aya tasdir. Ieu tasdir teh jadi ciri bahwa ieu huruf nu kahiji teh diasupkeun kana huruf anu kadua. Eta idgham berarti macana teh bihimma bihimma takakara kitu bihimma satuluyna mislen ari mislen teh sami hurufna. Maksudna pedah mim mayunan mim ari mim jeung mim teh hurufna sami kulantaran hurufna sami atuh ngucapkeunana ge bakal sami disebut we sami makhraj sami sifat tegasna mah sami hurufna. Ari sogir sogir mah pakumpul dua huruf nu kahiji disukunkeun. Kunaon nu kadua na henteu disebut? Sabab pasti huruf nu kadua mah di kumaha? Di barisannya. Bukan kan ari sogir teh pakumpul dua huruf nu kahiji disukunkeun. Berarti pertama pakumpul dua huruf aya dua hurufna teh nu kahiji disukunkeun. Kan urang teh bakal nanya ari nu kadua di kumaha? Tah. Pangna nu kadua henteu di naon? Henteu dibaca teh, henteu dibaca teh. Nu kahiji disukunkeun, nu kadua di barisan. Tah kan kuduna mah kitu. Pang disebut sogir teh pakumpul dua huruf nu kahiji disukunkeun, nu kadua di barisan. Kan panjangna mah kitu. Kunaon nu kadua di barisanana henteu dibacakeun? Sabab lamun kumpul dua huruf nu kadua nama pasti dikumaha pasti dibarisan.